Bismillahirrahmanirrahim. Wahasiluhu etanya. Wahasiluhu lan utawi hasil dalil. Antakula iku yen tangu sirah ing lapad. Lawlam yajib lamun ora wajib lahu kadue Allah al bako u'opo opo sifat bako bi an kana kalawan yen tahana ie iya bako ia juju iku nang ie iya bako alaihi ing atase Allah lantapa mangka yakti sepi anhu saking Allah al kidamu opo sifat kidam wal kidamu lan utawi sifat kidam layasihu iku ora nasah intipa uhu opo narima sepine kidam anhu saking Allah ta'ala hale mahaluhur ya Allah lidalilil mutakodimi karena dalil kang us dingin wahada lan utawi iki iki dalil <tuh> wahada lan utawi iki iki dalil wa iku utawi iya ada lilul ijmaliu iku dalil ijmali ada lilul ijmaliu iku dalil ijmali lil bako ikadue sifat bako <coughs> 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 Alladhi yajibu kang wajib Allahkullisahsin ing atassaban-saban wongsa wiji aya alama opo yentahwurruh issin huing dalil waha Hu kadha lan he eling- eling kaya mangkono mangkono salazne <coughs> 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 Kulo akidatin Utawi saban-saban akidah jibu iku wajib Ayak lama opo yen tah ayaa lama opo yentah nekat keun aksin haingkulu aqidah hanya aqidah waya lama lan weruh iyesaksin dalilahha ing dalile aqidah karena kulu aqidah <tuh> al ijmalia kang bangsa ringkas Paida ba aropa mangka tatkala weruh ie saksin Ba'dol ako idi ing satengah pirang-pirang akidah Bidali lihi kalawan dalile bakin <tuh> bidali lihi kalawan dalile bakdol akidah hanya walam yari riplan ora weruh iye sasin al ingkang kari bidali lihi kalawan dalile baki Lam yapi mangkat ora cukup iye bak do lam yapi mangka cukup ora cukup iya bak dok. pil imani ing dalam iman ala iman ing atase pembicara eman lam yak tapi kang ora cukup iya si eman lam yak tapi kang ora nyukupi isi eman bitak bitaklidi kalawan taklid <coughs> bitaklidi kalawan taklid <coughs> bismillahirrahmanirrahim <coughs> wahasiluhu jeng ari kesimpulan dalil sifat bakok antakula eta ucapken kuanjen Ki kemari urang beres nyaritaken masalah dalil sifat bakok anu kaituna aya kaitankana dalil sifat Kidam <tuh> mangkana aak kesimpulan simpel nak dalil sifat bako lao lajib lahu albao lamun Allah ta'ala nte wajib jeg akal kasihpatan kusifat bakok Bian ia jujur aleh kayaning wenang cek akal Allah taala kasipatan ku sifat bako posisi sifat bako ti Allah taala teh lamun digambarkan lain wajib cek akal panai wajib cek akal ma berarti sama sekali akar te menerima lamun Allah taala te kasipatanku sifat bako tah lamun tekituk kayingwenang cek akal Allah ta'ala kasihpatan kusifat bako Hai kecappunang cek akal mahkah harttik baik ku akalmun Allah taala kasihpatan kusifat bako jengka harttik baik ku akal lamun Allah taala untuk kasihpatan kusifat bakota tarifrik punang cek akal, punya cara keharti baik kijaid bakal boga anak keharti baik kijaid mual boga anak etakanwennang cek akal gitu tak lamun diperkirakan Allah ta'ala katsipatan kusifat bakok teh lain wajib cek akal kayaingwennang cek akal kehariku akal Allah taala lamun kasihpatankusifat bakok langgang mehenti arti baik ku akal lamun Allah talan teka sifatanku sifat bako ayat tungtung nak lantapa anhul kidamu mangka mu. mangka sepi anhu ti Allah taala al kidam wal -qidamu. Jeng ari Allah ta'ala kasihpatan kusifat Kidam Allah ta'alante ayami pitina layshihu intiu etak teka hartiku akal Allah ta'ala ntekasipatan kusifat Kidam lay inti itu baik. mustahil cek akal Allah ta'ala nte kasihpatan kusifat Kidam mustahil Allah ta'alamun ayayak mimittina lidalilil mutami karena dalil anuges dicaitaken tihillak dina sifat Kidam kumaha dalildina sifat Kidam, kan dalil tina sifat kidam lamun Allah Ta'ala hentu kidam berarti Allah Ta'ala ayam mimiti lamun Allah Ta'ala ayam mimiti engke butuh kanu ngayakin anu butuh de ngemantakin tasalsul tasalsul mustahil atau ngemantakin daur daur tasalsul non daur daur mustahil Sakur perkara anu ngamataken mustahil, etak mustahil atau Allah taala ayamimiti nagik mustahil kan kita. Gitu? hartiku akal Allah taala mun ayamimiti nata, lamun Allah taala wenang kasipatanku sifat bako keharti Allah taala kasipatanku sifat bako keharti baik Allah taala. Entega sifatanku sifat bako Oke. mual gitu Engke nak kudu wenang cek akal di Allah Ta'ala kidam sedangkan Allah Ta'ala wajib cek kidam teeta lamun hente wajib cek akal kidam ngeste ke harti maka gitu. nyusun atau Allah Ta'ala ayaah tung-tung kek kekasipatanku sifat bakok berarti mustahil ceg akal kecap mustahil ceg akal berarti wajib jeg akal Allah ta'ala kasihpatanku sifat bakok jadi urang nimbul ke yakin jajib Allah ta'ala eh tung tungtung tehke napakurankanadam terus napakuran dalil Kidamke ka dituna Lamun Allah Ta'ala hentu kidam Berarti ngamantakin daur Atau tasalsul Daur jeng tasalsul Teh mustahil Allah Ta'ala hentu kidam Mustahil Allah Ta'ala hentu kidam mustahil Allah Ta'ala hentu Mustahil teka akal Gitu Wahada Jeng ari dalil sakit anuges dicaita Kendina sifat Kiam seperti bihuaulijmal eteta teh dalilijali lil bako pi sifat bako Allah di iyajibu alakullissin aya lamaha an wajibkah satu persatu na jalma mumukaab aya lamaha kudu terangangkan dalil ijmali sakit jadi sakit ta kasup ken dalil anu ijmali sakit teh kasup ken dalil anu pang pendek pendek na anu ukuran wajib kas satu persatu na jalmamu kalap kudu ngerti dalil sakit ta wajib ain berarti ngerti karena dalil sakit itu mata temenang hente, wajib ain menhayang iman urang kasubkan iman makrifat sakurang kurang nak kudu nepi otak orang hati orang ke dalil sakurang kurang nasakit itu. Wahak kadha je satterusnakulu aqidatin sakursakur aqidah anu 50 yajibu aya lamaha nyaeta wajib kudu neadken karena sakkab aqidah wayak lama dalilahha jeung wajib kudu terang karena dalil na sakkabeh aqidah alijmiya anu ringkes lain sifat bakok jeung sifat Kidam bungkul anu jal mamu kalab kudu ngerti kena dalil anu Iijali anu ringkes salyan tetak pokok namakur sakkur aqidah anu 50 gurunyauk satu persatu na dalil kalawan dalil anu ringkes Riritaken urang sifat mukholaf pahlil hawa di sifat Allah ta'ala an wajib ce akalka Allah ta'ala diamping urang kudu nekadken sak kurangku na dalil ijalidunya Ya Allah ta'ala wajib kasihpatanku sifat kudrot diamping nekadken Allah ta'ala kasihpatanku sifat kudrat sak kurangku na kudunyak dalil ankes piken sifat Kudrot terus beka di nastinaku sebab gitu pai opa bakdol akoidi bidilihi <tuh> Maka lamun ayahi jijjalopanekad bakdol akoidi kan sawaware aqidah biddalilihi beserta dalil na <tuh> ditanya mang mamamang percaya Allah taak kasihpatan kusifat bako atau percaya yakin 100% naon dalilna anu mantak mamamng negaadken Allah taak kasihpatan kusifat bako dicaitakan cara bi dalilna nyaho? punya lebah ngomong-ngomong sifat bakok mahdanyakeneh dicarita kena matanya hogengan walam yarib al-bakiya bidaliilihinya etajallma al-baiyakana aqidah anu sejena bidaliilihi beserta dalil na kita lebah sifat mukhala pahlilkhawadis mah ditanyamang percaya Mamang man, yin Allah taala kasihpatan kusipat mukhalalaf pahlil hawadis atau percaya yakin ja Allah taala kasihpatankusifat mukhalalaf pahlilkhawadis naon dal at tenyaho ngaji negara tepi sifat bakau wungkulnyaho nu saja nama? lapipil imani Makah tercukup cenaimana alaman la tapilid menurut ulama anu ngabaskenntecukup hm, iman taklid baru menurut Imam sanusi jeungng Say Ibnul Arobi Imah punya lantaran sekh sanussi Imam sanusing saya Ibnuul arobi nga basakentu cukup iman takrib jalma anu posisi nasa model ki ta lebah sifat nu mah ngayakinken barnyaho dalil na lebah nu sejenmakkin nga yakinkan bari entenyaho dalil nuringkes ringkes acan Cik Imam sanusi jeung Imam Ibnuul arobimah cancu cenaimana karena posisi itu masih tergolong iman taklidkeneh gitunya tadi urusan kurangnya aqidah kurangnya ken kurang aya je ne kaimanan ka urang Apakahdina taklid Apakah ges nepi karena makripat karasa kurang di rasaken diajiji makan orangsa je mual mikir ke dekana kaimanan urang pakai haing iman dina taklin kene apa gani maripat mikir ngerasa cukup wee urang gitu boga gitu Kaakinan pemahaman cukup Allah subhanahu Wa ta'ala pangeran aing asa ge cukup gitu orang di jerona ak urang kudu ma ripat nekatken yakin? bari boga dalilkana sakih aqidah anu 50 supaya naik tina iman taklid ke iman orang ma'rifpa nupa jasama iman taklid taklid acannya teboga kajjajiman kajjajiman acanmawanat dalil kajjajiman ogennte kajjajiman ogennte diurus ngajajiken ke aqidah anu 50. luwih pau rumahnya mudah-mudahan kurang di kia, orang nikat karena kajajiman Ka dituna gitu jaji orangrang berdasar kendali sanajan anu ringkes sehingga orang kaimanan- orangrang aya dina iman ma'rifah hasibpaur Rob Allah wata <tuh>,